Tangkorak sia sok chattingan teu nomor ke aplikasi anu bisa nelpon atau berkirim pesan. Eta itu lamun salepelan aing atau salepelan aing lah gitunya mun berkirim pesan ku aing sok dibales gitu. Masih direspon lah, mun nelpon masih direspon, tapi lamun beda level jeung aing sorry wah maksudna levelna leuweung ti aing gitu. Dina sisi kubota ge ngabadeg meureun nya kubota da aing mah rakyat jelita jeung kubotana terbatas. Tapi aya nu pienekeun hiji deui lamun berkirim pesan cek bahasa Inggris nama chatting aya centang hejo anu nandangkeun eta geus dibaca atawa encan. Eta aya nu centang nu kina kitu tara diaktifkeun tah nepi ka warna hejo, nepi ka clear hejo. Tuh. Haram jadah nu kitu tah tatayan. Dibagongeun mah nu kitu mah. Pokoknya haram jadah lah gitu. Jadi ku aing tara direspon gitu mah. Cek budak kiwari mah PHP cenah diisi baca apa encan. Tata haram jadah pan. Enak teh sia lamun misalkan sia chattingan nya. Ayo ku sia dibales. Terus pas terakhir sia rada-rada hoream gitu terus hageuk. Centang hejona teu diaktifkeun. Tapi kumanana teh geus dibaca. Kitu teh haram jadah tah. Jadi aing mah lamun aya nu kitu settinganna centang hejona teu diaktifkeun. Ku aing sok tara direspon, sok tara dibales. Haram jadah eta. Gitu. Jadi ya gitu atuh sia teh nya ngaharepkeun teh dibales itu kecuali panungtunganna waalaikumsalam berarti ngajak geussan chattinganna. Tah eta aya bos aing ge ieu nya. Secara finansial mah mapan luar biasa gede duitna ge gitu. Tapi aya nu digedekeun teh lain pulsa reguler, pulsa biasa gitu anu bisa ke nelpon. Ka aing teh mun bakat ku aya perlu nelpon teh make aplikasi eta we cenah WhatsApp. Aplikasi WhatsApp tah. Wayahna ku aing mah teh direspon nya. Ku buata aing kena mun ku aing diangkat teh. Kalau kita selevelan jongos lah gitunya atau sohib aing lah gitu. Sobat baraya aing gitu dulur aing mah teu masalah. Tah anu kitu. Nya anu nelpon nya aing nya beda levelna duluran aing gitu. Bari make aplikasi eta. Lamun teu anu centang hejona teu diaktifkeun dibagongan pisan. Jadi pibanguseun tah gitu kan haram jadah eta tatayan tah kitu tah ya pokona mah pibagongeun pibanguseun aya tatayan mah geus puguh